Ayeuna kecepatan vaksinasi COVID-19 di Jawa Barat naik tina 50.000 jadi 142.000 vaksin dosis sapoe. Tapi keur ngahontal vaksinasi pungkas dina bulan Desember, praprakan vaksinasi di Jawa Barat kudu nitih 400.000 sapoe. Kukituna Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil nembrakeun butuh bantuan timang pirang pihak. Nalika diwawancara satu tas pemasrahan Bansos di Terminal Leuwi Panjang, Kota Bandung, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil ngebrehkeun, tepi ka ayeuna meh 8 jutaan dosis vaksin COVID-19 disuntikeun ka sakumna masyarakat Jawa Barat. Prak-prakan vaksinasi COVID-19 di Jawa Barat ge naik tina asalnya 50 ribuan, dina awal tahun ayeuna jadi 142.000 dosis sapoena. Tapi upama target vaksinasi COVID-19 pungkas dina bulan Desember 2021, vaksinasi kudu ngahontal 400 ribuan dosis sapoena. Dina Amprona, kasanggupan infrastruktur di Jawa Barat ukur 60%. Kukituna butuh bantuan timang pirang pihak sejena. Tapi tetap tidak cukup kalau menjelang Desember. Kalau Desember Jawa Barat harus berhasil sesuai target, maka vaksinasi harus 400 ribuan. Nah, apa poinnya? Kesanggupan infrastruktur Jawa Barat hanya 60%. Ridwan Kamil miharep masyarakat salawasna waspada dumeh mucunghulna varian COVID-19 anu sejena. Dirina miharep masyarakat salawasna ngelarapkan 5M nyaeta ngumbah leungeun make sabun, make masker, ngajaga jarak, nyinglar riungan sarta ngurangan mobilitas. Budi Hartati, Bandung TV.